Yesus pasti datang, baris muka lawan pengharapan.
Karena maksad nu dianti moal bade megat sagala nu dipimaksad, nu dipimaksad, mari pilih lepat arti, sok inggis nemleh kadiri dulu.
sae patotos keun antawis anjeun jeung anjeun anjeun jeung anjeun langkung sae sawalakeun nawaktos patepang tineng nawaktos patepang tineng kedah ingrang sumawon barina nelang sumawon barina nelang sing percanten kana janji munapel dina jariji segala nu dipimaksat nu dipimaksat margi bilih lepat harti sok inggis nemleh ka diri langkung sae patotoskeun antawis anjeun jeung anjeun anjeun jeung anjeun langkung sae sawalakeun nawaktos patepang tineng nawaktos patepang tineng kedah ingrang sumawon barina melang sumawon barina melang sing percanten kana janji nunapel dina jariji alam ngeplak
alam pasawahan. Isinya kuring ngalamun keen singka seorang keendahan alam sirna leweng ditugar mokahan. Dedeg deing manusia
tresna urang duaan, ukur dina pangimpian, kagambar kerendengan. Nah aku tega salira, muga kentalika tresna. Yang naon lepat na, lepat akan kasalira. Bulan-bulan tulungan, ia kuring kenyorangan, kaki ia kuring baturan, isi kajung lamu. Thank you.
gayuh janarin poek mungkling sepi jempling kure kiri lengiten kuntangan raskan jen numiang peti bilasan daya ringkang nu bisa mepeskeun simpe daya sora nu bisa nintrimkeun ate. Kabawa jaah nurongka ambahan sudah dilembina poek na rasa anjun teka mekat motong tali tresna ngabinasa rasa cinta kagoda mutah na dunya wayan rengkai kabawa jaah nurongka tambahan sudah hilem tina poek na rasa anjeng teka megat motong kali tesna ngabinasa rasa cinta kagoda mutah na dunya. Ayeuna
aya batasna. Ma, bapa, abdi hampura, masa can bisa pulang kalima. Nepi ka ayeuna.